Pikeun masyarakat anu hirup di kota tu resep pepelakan, pasualan lahan teweleh jadi rereget. Tapi di kota Bandung mah aya hiji lelewek anu kawilang mampu ngamangpaatkeun konsep urban farming atau tatanen di kota, nyaeta pepelakan anu ngamangpaatkeun jalur walungan. Heureutna lahan di wewengkon anu gegeg teu ieu ngaruntagkeun sumanget warga RW 04 Kelurahan Pajajaran, Kecamatan Cicendo, Kota Bandung anu resep pepelakan. Bari ngamangpaatkeun jalur ngamalirna walungan, mangpirang pepelakan herbal turta produktif kawas tangkal bungbuahan, turta sayuran bisa dibudidayakeun warga. Kaliwatan konsep urban farming atau tatanen perkotaan, warga pepelakan di sisieun sapanjang walungan Citepus, Turta Cilimus, Kota Bandung. Saeutikna aya 13 titik paranggong atau tempat pepelakan warga, mangpirang palawija kawas cengek, jahe, salada, turta mangpirang pepelakan produktif sejena harirup diurus ku warga. Ketua Pemuda di Eta Lelewek Billy Edi Sugandi nembrakeun ide eta pepelakan di luhureun walungan teh mimitina tina program pamarentah Kota Bandung tahun 2014 anu mepejehkeun konsep urban farming. Heuritna lahan di Lelewek RW 04 Kelurahan Pajajaran ngarojong warga ngamangpaatkeun lahan di luhureun walungan. Swadaya masyarakat membangun suatu daerah menjadikan satu penghijauan yang sangat indah dan asri untuk menghindari dari sampah dari aliran sungai Cilimus. Karena kebetulan dari aliran sungai Cilimus ini kita ketiban dari hulu ke hilir. Kebetulan Rohana, salah seorang warga nembrakeun, ayana kampung tatanen di lalawakna teh karasa gede mangpaatna pikeun warga. Lianti bisa nyayagakeun pepelakan obat keur kula warga, oge bisa ngajaga lingkungan, sangkan tembong leuwih ngemploh tur taresi. Memotivasi warga untuk untuk kebutuhan sehari-hari juga, dan juga untuk ini nambah lingkungannya hidup gitu. Ada penghijauan, dan kami juga di sini mungkin ini sebagai kami dari PKK, khususnya PKK Kelurahan ini, alhamdulillah kami punya toga tanaman obat keluarga khususnya PKK Kelurahan Pajajaran. Ngaliwatan jeung dengan kampung Tatanente, warga miharep lianti bisa ngarojong tarekah ngaejokeun lalawak perkotaan, bisa jadi salah sahiji pangjujugan wisata mangrupa agrowisata pikeun para wisatawan domestik mancanegara. Juana Kurniawan, Bandung TV.